Alhamdulillah bare YouTube. Lalampahan Deni Selut sakoma biasa. Kemari singkuring udar ider kasangar baturnya, kasangar itu, kasangar ieu, kapadepokan itu, padepokan ieu. Ayeuna alhamdulillah bare YouTube singkuring ieu mah di sangar pribadi nu singkuringnya. Memang sing dumuk teh singkuring di GSW teh tah. Karasan teu mung saukur radiona kitu bare YouTube anu sakumaha sok diuningakeun. Di dia oge aya sangarna oge. Ayeuna nuju berjalan sajabina aya karawitan terus oge nu sanesna eskul nu sanesna karasan eta teh nuju aya bidang tari gitu nya. Para siswa nuju araraya. Mangga tuturkeun wae Mang Selut dalam handina ungi ieu dina panggil kieu. Alhamdulillah bara YouTube sadayana singkuring tak ieu karasan di dieu sakumaha biasa singkuring aktivitas boh siaran gitu boh main musik nah karasan ieu di rohangan kanggo khusus talk show upami aya talk show acara radio anu karasan dina wangkir kiwari singkuring ngobrol ngawangkong bari ngawangkong bara itu ya sareng pupuhu radio GSW atau napi pupuhu generasi Sukmawiwaha. Nah, gitu. Assalamualaikum Bapak Henar Iskandar. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Aduh, Kang Selut kumaha? Alhamdulillah Pak, gitu nya. Awan-awan wae mah singkuring gitu nya. Ayeuna teh hoyong katingali ku bara YouTube sadayana gitu. Alhamdulillah. Karasan Bapak Henar singkuring da salami di dia memang sok sasarangan gitu bara itu. Tacan anu tararangeun ieu teh singkatan GSW teh naon tah seueur anu naroskeun eta teh. Mohon Kang. Alhamdulillah pengeternya aduh gitu kan ketepang ya. Ketepangnya. Mohon swasta Hendar Iskandar. Mohon Salaku pupuhu pengeternya. Mohon aduh GSW sareng sangar GSW. GSW teh naon saudara itu. Mohon eta teh singkatan SDN singkatan mode somro baru nah itu untuk di jero itu singkatan ya suetnya secara singkatan singkatan teh pangitu dina Gentra Sukmawiwaha oke suetnya Gentra Sukmawiwaha tak ieu sabaraha tahun sih Pak oke poho deui teh sangar di Kabupaten Baru poho deui da abdi mah terang ieu terus jadi beneran seperti jadi gitu alhamdulillah penonton warsih 2017 nya ada gejala sanggarna sangar heula nya setahun berikutnya mulai dari 2014 sampai ada ke radio jadi tahan baraya YouTube oke kan GSW nya janten sangar heula geuningannya ke radio heula naon istilahna naon wae teh Pak di dieu teh kegiatanana ya, aktivitas sanggar teh panginten kegiatan belajar mengajar lahnya ya tahu istilah panginten karawitan terus panginten pelatihan vokal terus tari oh ya tari ya tari eta nu karawitan aya Pak gamelanna aya gaduhnya pada korek kolan kaleng termasuknya sok dicapang musim kuring aya bari itu insya Allah lengkap di dieu teh gamelan aya calung aya pas itu bayar pisan pertama mah nya teh calung aya kata malihan mah angklung ge aya nya Pak angklung aya ayeuna teh anu hoyong diajar angklung mah ada samping gitu nya alamatnya di mana teh Pak itu? Alamatnya pangitan di Kampung Cigodogan, RT 48, RW 10, Kelurahan Sinangkasih, Kabupaten Purwakarta. Nah, etanya nu hoyong diajar tari. Eta Bapak Henar rugikeun ka hayang ngadamel sangar sareng radio. Aya naon maksudna meureun aya pimaksana naon Pak? Ya maksudna mah nya eta hiji naon enggak mau mulai seni sareng budaya Sunda leres bisa kenal teh lebih karena memelihara karena seni kebudayaan Sunda eta harapan apa ka para seniman atau napi kanggo ka masyarakat utamina khususnya Purwakarta aya harapan mah pasti sami wae nya
mengharapkan yang positif, Nah, pasti. gitu kan. Mengharapkan yang terbaik. Mhm. Mudah-mudahan GSW Amin. menjadikan hiji salah sahiji sanggar seni gitunya Tak eta. di Purwakarta Tah, eta. menyumbang Nah, sering sarang kebudayaan anak. Terus menurut harapanana nya GSW selalu di udara. Tandang bakalan. tanah makanan di Lojong ku radio. Di Rojong Kurang. Nah, atuh radio ge mudah-mudahan ya Pak. Anu bobil anu bade ngademal iklan gitu. Ah, Iya, gitu. Atuh syuting tepangan singkuring Kang Deni. Nah, gitu. Mohon. Ulah hirapnya frekuensi teh 107,8. Tak itu kan aya nu naroskeun kunaon cenah Pak di urakana bab radio nya da sangar atos make Sunda hungkul Pak gitu. Nah, kunaon sudah unggul tadi teh ari sanggar mah pangitan bentukna dina ngamumulai teh ku kegiatan tata behat seperti karawitan tetapi dina kesenian lain aja ipongan seni tari nama tah dina radio mah melalui udara. Oh, udara. Ku kegiatan kesenian atau nabi naon namanya teh seni budaya lainnya ke Sunda di mimiti buka radio Ku penang penca. ku penang penca dugi ka bungi Wengi. 12 Nah, yang klasik tembang Sunda ada raya. Nah, jadi itulah melalui udara gitu kan lebih luas banget lebih luas yang kawan. jangkauan. Nah, bener, Pak. Jadi mudah-mudahan we kapayuna mah mobil khusus baraya YouTube urang Purwakarta khususna anu gaduh parusahaan gaduh anu hoyong iklan cenah katul sumbing we ka radiona atuh cenah anu hoyong daftar dina bidang tari katul sumbing ka sangarna da satu atapnya panya sadunungan lah ya bara YouTube rupina ngobrol ngawangko ngalor ngidul sareng kersana Bapak Henar Iskandar sarjana hukum kena naonnya gitu lah wiosnya udah luas tapi oke kesumbingan Kang Bayu kegiatannya sareng Kang Bayu di leuweung seni gitu nya biasa alhamdulillah Pak mudah-mudahan we ku gawe bareng da insyaallah dina konten YouTube saja bina teh eta dina bab kakawihan mah radio GSW oge berpartisipasi naon sababna pamohalan bagus audio lamun teu dirojong ku radio nah atur nuhun Bapak Henar Iskandar gitu kana waktosna iya tak kitu bare YouTube nembe singkuring ngawangkong sareng Bapak Henar Iskandar anu sekaligus direksi atau napi dirut atau napi Bapak pimpinan sekaligus dunungan singkuring ATM singkuring nah atur nuhun ka bare YouTube sana ulah hilap like subscribe komen channel di Leuweung Seni nya atur nuhun good
Abdi